Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala din kullihi wa kafa billahi shahida. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sugri kaliwargi anu patihatur. Langkung tipayun urang sami-sami panjatkeun puja sinar puji ka Allah Subhanahu wa taala. Allah anu maha suci, Allah anu maha gohur. Sangkan urang dugi ka dahar dipasihan kesehatan dugi ka tiasa luhan ieu patempatan dina kalayaan jajaran. Atuh anu utamina Allah Subhanahu wa taala atos masihan ka urang nikmat anu paling utami nyaeta nikmat iman sareng Islam urang. Atuh oge selawat sinar salam urang sami-sami limpah ruah teu kajunjungan urang Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kapala kulawargina, kapala sahabatna, kapala tabi tabiin tudugi urang sadayana dugi ka akhir zaman. Sugri kaliwargi anu kusimpuri dihormat kulawargi sadereng sadayana. Simpuring teh panginten pun lanjut di calon panganten istri Neng Vina. Oke ngawakilan kulawargi Bapak Edi Mulyadi liwat Ibu Warsi pun paman pun bibi. Sejak ngahaturkan ribu-ribu nuhun karena kasumpingan ana parantos tiasa linggih di ieu patempatan. Oge sakabenang bade ngahaturkeun hapunten anu saageung-ageungna bilih dina panampian aya kagirana. Kulawargi sadayana parantos kauninga ku urang sadayana kalayan eces tur jentre patrak kalayan nyatra. Naon anu bibi maksud ku kulawargi tadi ti kasepuhan kulawargi besar ti Jatinangor ti calon panganten pamegah jadi lahap. Dina tutur catur kahartos pisan dina mamana simkuring nyaeta anu kahiji sejak nyanggakeun silaturahmina. Panginten anu kadua anu paling utami nyaeta sejak masrahkeun calon panganten pamegah Cep Ilham kanggo ditingkahkeun kapun adi Neng Vina. Nenging panginten sate acana simkuring nampi naon anu janten pamaksadaanana periogi kauninga ku urang sadayana utamina kukulawargi kadua calon mempelai kumargi abdi teh pun lanjutna janten apal pisan rehna ning pina teh upami disebabkeun atah mah masih kene atah tapi ari atah di dieu teh sanes hartos anu saleresna sanes dina hartos anu saleresna. Atah di dieu nyaeta nu dimaksud nyaeta atah tina pangaweruh tebih tina panganti anu masih kene meriogikeun bimbingan sareng pangaping tinu janten sepuh-sepuhna. Alhamdulillah panginten ayeuna sepuh-sepuhna insyaallah bakal ngambih deui janten bimbingan sareng pangaping oge bakal ngambih panginten. Kukituna mudah-mudahan Neng Pinateh tiasa janten pribadi
anu lampu nanjir. Kumargi kitu simkuri ngawakilan kulawargi Bapak Edi Mulyadi liwat Ibu Warsi ogi keluarga besar Abah Atma. Kalayan nyebatin bismillahirrohmanirrohim simkuring sakulawagi nampi naon anu janten pamaksa dan tadi kumargi itu sabadana engke parantos akad nikah urang rumrum kupang doa sangkan iya kedua calon pengantin teh janten pengantin janten kulawagi anu biasa silih simbeh kudek kadedeh silih pojayan kukanyaan sangkan janten kulawarga anu sakinah mawadah warohmah getol kana ibadah anu makak genah kana mana atuh kukituna oge simkuring nampi tadi oge disebabkan buka sembuhan kanu anu atos janten cacana kan sok sanaos jadi antos-antos malih ayah pari paosna dipayun ayah kiji kupak bunduh diambilan sanes terhoyong kena dijinji tapi dak bubu para tos di mobilan ayah kiji dipayunin ayah kiji kupak bunduh diambilan. Ia panganten tos dikenah cici peyong gerak di rapalan saninten buah saninten meser cendol di kelapaan hapunten abdi hapunten bila ayah kelepatan. Cici diri bios bu cici diri mau ambek mau saninten buah saninten meser cendol di kelapaan hapunten abdi hapunten aldebaran bade pamitan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.